Setiap makhluk anuku melendang di alam dunia anu aya nafsuan anu ngagaduhan nafsu tangtos ngagaduhan kahoyong leres teh ibu aya nu gaduh kahoyong aya kahoyong teh bu bahkan lain ngan saukur aya gaduh kahoyong tapi loba kahay kahayang komo nu geulis mah panglaris pamuka lawang nu geulis loba begitu nya urang teh loba kahayang nya sarareha oge sadayana oge kahayang teh kacida pisan loba lobana naha kahayang dunia kahayang akhirat leres ta leres ta pan urang teh iman hayang kuat kendaraan hayang mengkilat imah hayang bertingkat pamajikan hayang leres teh hayang op opat nya cerat cetiat cihat cepapat leres ta imah hayang pageuh pakaian hayang weuteuh kahayang teh pamajikan hese reuneuh unggal subuh hayang leres teh kahayang teh loba loba kahayang hayang itu hayang ieu nepi ka urang kadang-kadang sok ripuh kusabab loba teuing kahayang tapi henteu kacumponan nu akhirna nepak naon tarang nya nu gering tama samar kahayang tina sekian banyak na kahayang eta kabagi kana dua leres ta leres ta kabagi kana dua urang teh hayang alus embung naon goreng kitu sadayana oge sadayana oge leres ta tina sekian banyak nakahayang teh kabagi kana dua nyaeta hayang alus embung naon embung goreng matakan anu mamatahan ngaji tikawit kiai kampung nepika kiai desa kiai kecamatan kabupaten nasional internasional sami nu dicarioskeun teh amar ma'ruf nahi munkar leres ta nitah naon alus nyaram naon leres ta rek nu make kaos nu make kameja nu ngajina rek nu make enjas leres ta anu alon nu leuleuy anu tarik nu sesentak sami sami papatah mah nitah naon alus nyaram naon nyaram goreng naosna naon wae naon wae judulna rek mingguan rek bulanan sahriahan rek taunan
arek muludan, muharaman, rajaban, halal bihalalan. Sadayana ngaos mah. Nitah naon? Alus nyaram naon? Nyaram goreng. Da kahayang sararea kasimpulkeun kana dua bagian. Nya, urang teh hayang naon? Alus. Leres ta? Mung naon? Goreng. Naon eta teh? Sagala-gala imah hayang naon? Mung naon? Goreng baju hayang naon? Mung naon? Goreng pamajikan hayang naon? Mung naon? Leres ta? Pokona mah sagala rupa. Sami kahayangna kitu sararea oge. Rek jelema anu pinter bageur. Leres. Aa mukmin muslim pinter bageur. Kahayangna sama. Sarua sami. Atanapi jalma kafir. Begal badog grampog. Bodoh gelo naon deui sami sadayana kahoyongna mohon kahoyongna hayang alus embung naon munggore leres teh Bu namun dina carana rupa-rupa leres teh aya nu make cara alus aya nu make cara naon goreng. Leres teh? Padahal bahkan kadang-kadang goreng sote cek urang, cek manehanna pangnaona? Alusna ieu teh. Bahkan kadang-kadang salah sote cek urang, cek manehanna pangnaona? Pang benerna. Leres teh? Namung dina eta kahoyong hoyong alus alim naon tea awon eta teh aya nu terbatas dunia wungkul leres teh aya nu kitu teh sareng akhirat nu utama nama nu pokok nama eta ibu urang ngalaksanakeun warnaning aktivitas rek ibadah atanapi sanes sadayana tujuan urang teh eta nya hayang naon alus mung naon mung goreng nya hayang alus mung goreng sadayana oge rek ngalaksanakeun ibadah atawa lain naon lain ibadah tujuanana sami hayang alus mung naon mung goreng. Jalma anu berpikiranana pendek jangka naon pendek jangka dapur pikiranana teh semet dunia we unggul urang mah hayang awak sehat leres teh naon teh tadi teh kendaraan mengkilat imah bertingkat pemajikan semedinya we hukul hayang dunia we hukul rek ibadah sumawona manu lain naon lain ibadah saur Allah subhanahu wa ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Faminan nasi mayyakulu rabbana atina fid dunya hasanah. Dina sebahagian jalmi teh aya golongan jalmi anu ngadamba-dambakeun teh anu ngadodoa anu mementa anu mikahai hayang atina fid dunya hasanah. Hayang teh di dunia kumaha alus. Sabodo teuing nu sejen mah henteu dipalire henteu digubris yang penting naon dunia
alus dunia teh nyaeta naon teh tadi awak sehat leres teh tuluy naon jabatan meningkat gitu pamajikan solihan teh tadun ya unggul teh nyaeta pemajikan gelis alus mulus rezeki berimpah ruah bro di juru bro di panto ngalayah di tengah ima leres teh titel kumaha titel loba leres teh nu kitu we tutumpakan kendaraan mengkilat dimuliakeun dihormati kubararea kusasaha sagala rupa kahayang terpenuhi ngan semet dinya we unggul boboro mah ngalaksanakeun nu lain naon ibadah boboro mah ngalaksanakeun nu lain ibadah ngalaksanakeun ibadah oge niatna teh hanya sebatas dunia unggul ngalaksanakeun salat hayang disebut saleh ku batur hayang disebut bageur ku batur mamatahan ngaji hayang disebut ustad boga pengaruh hayang boga titel kiai ajengan guru hata boga naon ngaranna teh gaduh wah anak buah loba naon anak buah na loba murid na dihormati ku bararea dihormati ku kusasaha pesak naonan usian sebatas eta ungkur leres teh hayang boga titel anu alus dihormati ku masyarakat menangka unggulan ti masyarakat menang pujian ti bararea zakat mikeun zakat hayang disebut bageuran hayang disebut berehan hayang disebut paoleh terus teu puasa itu leres teh dicu jame nyomblong hayang disebut paoleh mah upama di ieu mah hayang disebut paasa nya ngalaksanakeun puasa teh ngalaksanakeun ibadah haji teh hayang disebut buhajah hayang disebut pahaji boboro mah ngalaksanakeun nu lain naon ibadah geus puguh tamah ngalaksanakeun ibadah oge ngalaksanakeun warnaning amal ibadah tujuanna teh hanya sebatas dunia wa ma lahu fil akhirati min khalaq engke teh di akhirat sama sekali eta jelema moal menang ganjaran naon akhirat moal menang pahala nagih teh ka malaikat nagih ka saha ka Allah Subhanahu wa taala mana ganjaran salat kuring nepi ka dudus tuur dadas naon tarang nepi ka hideung mana ganjaran zakat kuring nu dilaksanakeun hantem teu eureun zakat itu zakat ieu leres teu aya sabaraha zakat teh ning zakat mahal teh aya genep nu sataun sakali nu sok dilaksanakeun ku bararea mah zakat naon fitrah leres teu mohon nu boga pertambangan mah zakat pertambangan nu boga pertanian zakat tatanduran bahan naon pokok pare beas leres teu zakat naon deui tijaroh zakat perdagangan sareng nu sanesna mana ganjaran zakat kuring mana ganjaran puasa kuring nepi ka kentel naon nepi ka kentel pujit lain puasa wajib unggul
berikut puasa sakabeh puasa sunat dilaksanakeun, mana ganjaran haji kuring? Engke teh nagih eta jalma teh ka Allah Subhanahu wa taala, nagih ka malaikat. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Leres teh? Sama sekali eta jelema teu menang pahala tina ibadahna saumur-umur waktu di alam dunia. Ka akhirat teh kosong we. Eueuh ganjaranana sama sekali. Leres teh? Ulaika lahum nasibum mimma kasabu. Setiap jalma engke di akhiratna bakal menang bagean kumaha kasabna, kumaha usahana, kumaha ibadahna waktu di alam dunia. Da ibadahna waktu di alam dunia kahayangna hayang naon dunia. Atina teh pid dunia wungkul. Leres teh? Hayang hasanah teh pid dunia wungkul. Maka di akhirat teh sama sekali kosong, nol. Leres teh? Wallahu sari'ul hisab. Allah Subhanahu wa taala nu kacida pisan gancang nganaona ngahisab, mariksa kana amalna. Dihisab teh sama sekali teu aya akhiratan ngan dunia unggul. Cek malaikat teh barang ditagih pahala ibadah waktu di alam dunia tuh pahala anjeun, ganjaran anjeun pan geus waktu di alam dunia. Lain anjeun ngalaksanakeun salat teh peda hayang disebut soleh, pan geus di dunia maneh disebut paoleh. Leres teh? Lain maneh mamatahan ibu-ibu teh hayang amplok unggul jeung eusina, pan geus waktu di alam dunia. Waktu di alam dunia. Jadi ibu lamun ustad dan nanyakeun amplok saya keneh nu ngajina nu dipepatahanana batan nu mamatahanana. Nu mamatahanana mah ganjaranna teh eusi pesak we amplok unggul. Leres teh bebeunangna teh ngan sakitu-kituna. Beda jeung nu ngajina nu dipepatahanana ibu-ibu berangkatna miceun naon? Dosa ngangkat derajat akhirat namahan pahala cicingna ngaparatan ngahapus kana naon dosa nambahan pahala nepi ka cicing sajam dina tempat milari ilmu teh langkung ibadah langkung utama tibatan ibadah anjeun 60 tahun dina hadis dugi ka kitu. Leres teh? Siama na hariha wa kiyama layaliha bari peuting na dipake naon? Ibadah. Berang na dipake puasa 60 tahun teh. Cicing na sajam. Bari lain ngaji wungkul deui. Pepahili kadaharan nya. Ngeusian koropak nepi ka tilu balik koropakna oge. Eta pahala nu jelas-jelas eta. Nya bu, jadi hebat keneh nu dipapatahanana. Yauh, tibatan ejeng nu mamatahanana. Pahala nu mamatahanana mangan saukur amplok-amplokna we. Lamun ngaji demi naon? Demi amplok gitu. Matanya nya. Lamun urang tujuan teh hanya sebatas naon wungkul. Dunia wungkul semata-mata dunia wungkul ngarepkeun pamere batur dosa doraka toma. Leres teh? Sumuhun. Kadua aya golongan jalmi teh wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kadua nama ayah golongan jalmi anu ngalaksanakeun warnaning aktivitas di alam dunia teh hayang bagja teh lain dunia wungkul. Tapi hayang bagja eujeung akhirat. Bahkan akhirat mah pokok. Bahkan akhirat mah utama. Tujuan utama, tujuan pokok teh lain dunia.
dunia mah beko, dunia mah mati atul akhir akhiro, dunia mah kendaraan. Da urang teh sadayana ieu teh keur ngajug-jug ka mana? Ka akhir, ka akhirat. Leres teh? Mohon. Sadayana oge nuju ngajug-jug ka saha? Ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Dunia mah mati atul akhiro. Matak kahayangna teh nu dipanjatkeunana ka saha? Ka Allah, ni nu dimunajatkeun ka Allah, nu dipenta ka Allah teh lain dunia unggul tapi eujeung naon? Nu pokona mah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabanna. Aya golongan jalmi anu sapertos kitu, mudah-mudahan urang sing termasuk ka golongan nu kadua ieu. Leres teh? Dunia mah da eukeur sararea oge. Ulah banget teuing kana naon teh? Kana dunia teh. Cik coba lamun urang ngajar. Ngajar diniah ibu-ibu ku jejeh nya. Tujuanna teh hayang bulanan. Leres teh? Berarti pahalana teh sebulan sekali ya, eta bulanan. Teu aya sama sekali. Hayang disebut bu guru laksana. Nya, hayang disebut bu ustadah cumpon laksana eta we sebet eta pahalana. Cik coba lamun urang ikhlas. Lamun urang ikhlas lillahi taala tujuanna akhirat. Ngajar teh ngajar diniah, ngajar jadi guru naon? Guru agama. Tujuanna eueuh nu sejen iwati akhirat. Leres. Disebut bu guru mah. Disebut bu guru mah. Tangtu disebut ustadah mah. Cek kepala sekolah teh ibu da ibu mah tujuanna akhirat moal meunang bulanan kitu mah. Kitu mah moal anger. Anger sarua jeung batur. Matakan urang tujuan teh kudu panjang. Ulah jangka naon? Pendek. Ulah semet naon wungkul? Dunia wungkul. Leres teh? Nya. Mohon dunia hayang alus ages puguh dunia mah geus jelas dunia mah da eukeur bari alus di alhamdulillah sararehanya sararehat awak sehat bari keur aya dina pangajian sakabeh kahayang terpenuhi ku Allah dilaksanakeun matakan bunga kacida naonna bunga nakipan kitu leres teh. Urang teh kacida syukurna ku Allah teh geus didama geus dijieun oge lain ngan saukur dijieun tapi dijadikeun jalma mukmin oge lain ngan saukur iman wungkul tapi Islam leres teh pasrah ka saha ka Allah ngalaksana.